Kapanggih bae ditanya, nu bener mama leungitna di mana? Leungitna di jero imah. Oh. Apa nih tangan di luar? Di jero imah mah poek cek cenah. Ai di luar mah caang, sugan bae ai di nu caang. Bloon cenah mama tah. Ai leungit di jero imah di tangan di luar. Itu mah kapanggih-panggih. Cak mama pugu sia nu bloon. Aing teh deuk ngapertikeun kebloonan sia. Sia teh boga kunci di jero hate. Kunaon atuh eta kunci di jero hate? Kunci naon bae ge aya, kunci Allah aya, kunci sorga aya, kunci neraka aya, kunci sugih aya. Tah, lamun ngadenge sugih, coba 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 coba. Kunci susah aya, kunci naon bae ge aya di jero hate. Kunaon haju sia neangan di luareun hate? Bloon, mama tah sia nu bloon. Ji heuh nya urang bloon ka lain mama sia bloon goblok.